Bro. Tenang siapa tinggi di. Kada bener tah mikir naon sih ya. Ya. Saya kenal dia ah. Nah. Asia udah kenal di dia pan titah ronda. Asia pentang mikir naon di dia. Oh, Mikir naon aja. Eh, udah. Nah, Titah dia. ronda he. Itu itu. Iya, tapi pen kerona ti di ayeuna di dia bagiana. Nah, oh ah kumaha gitu. Lain dahar, lain titah dahar. Ai Ronda, ronda he. Wah, Ai sia, cewek sia kumaha neun? Di roh coba kok. Aing mah geus ngopi, sia mah can ngopi. Tadi itu ronda, titah ronda he. Ah, kami mah di dia bagiana. Masa kamu gue? Jelas ngomong gitu, Pak. Iya, aing sia tah mah. Iya, udah ronda. Mana? Udah ronda. Oke. Budak nak mana? Budak dia nak ronda. Ulah titah balik, ya titah ronda. Eh, pugu nak ronda, lain nak balik. Ulah gerang ngopi encan ronda mah. Pugu nak ronda. Oh, on udah punya. Maneh on, urang mah ieu lieur, ngobrol jeung maneh. Hayulah. Eta sia, lain ronda kalah ka darahar. Bagong. Ai eta budak budeg meureun aing kalah ka ditinggalkeun. Meureun aing ronda sorangan mah sieun budak jeung geus peuting.